Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna. Ieu ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak nu bener yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum. Jelema etalah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijongklokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh jeung Kangjeng Nabi tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang diantarana kabeleteran kuari. Tah di dieu lah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi ketika ditimbang kurang bera rasa. Aing lamun ditimbang berat mana ye? Ti mata bae mata ye, lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV kurang bae timbang. Kuari ye. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge beli mah molotot pegahan kos kobo dewek ye. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teu naon. Naon ngalang-layung kitu. Henteu atuh dirinya bae lah. Eta molotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Hembeuh. Ya hajina teu percaya karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia aing bener ku sia dikitu-kitu. Dikeral tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, ya tuh lagi hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureun hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah takarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ieu aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi manarohkeun harta ge ku pait-pait teh. Di zaman para wali songo eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus, Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nu ku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bete nyaho ngaran. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakaol papan potong ieu na ge. Nu ku urang di zarahan eta saja di Kudus teh Kudus masyaallah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Bisa babaraha kali mah haji, jamaah haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik. Nu sejen heula ke kurang karak aing. Kurang karak aing, hayu heula nu sejen. Heulanan besi teu bagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulana nu sejen bae geus beres gaji, ieu mah geus beres keramik. Alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji, ieu keramikna kumaha ye? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji, duit loba di bank, anak geus di ngaranan. Ari Pak Haji na aing mah teu boga duit. Sial tak Ki Haji. Tolol, emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah, hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, Mang anu sekian meter, Mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual ke tetangga habek beres. Oh bener lah Ki Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, gas. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah deuk ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabina di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun, umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeun pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang tet nu kadeul ku Kangjeng Nabi leket ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat urkoh ngaranna tek gegera dikerjakeun tek naon cak Jibril ulah bomong berat antah tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat asal ketei ka ditu naon teh cak Jibril ulah lo nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leketek ka dieu. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsana wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendeunan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula masana wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok maca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah geus disalamat-salamatkeun. Mantak kuari ulah-ulah cicingeun. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. tungtungna lain maca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teh nyaho nya. Barang hudang aya tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup, komo nu geus kolot mah, ya ingat wal waznu yauma idzinil haqq, ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah dieuna mah cepet ya cepet, limbangna cepet. Cepet. Jadi Kangjeng Nabi kan latu kulantaran sorangan limbang cepet. Lai ka dieu, lai ka dieu. Aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kangjeng Nabi na keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad ba Muhammad bae cek nyana. Aing teu kabagian lieu. Ah, tapi tetap Kangjeng Nabi kadeuleu ku Kangjeng Nabi pas gagolepak ka neraka, cekel ku Kangjeng Nabi. Minta tolong ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Hi, atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi itu lagi main cimplong melulu nya. Aya sholawatan cek Kangjeng Nabi. Sabaraha sia sok maca sholawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kangjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiyai. Nu macana mah santri kan jeung kiai. Eh sia, kula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nya. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok rawel. Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal waznu yauma idzinil haq. Sibuk biasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kalepasan. Teu kadeuleu teu karawel laju laju teu kalekep ka bapana tuh. Aduh, pan geus teu kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun kan Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep bangona mah aya. Pan kita tadi aing sakieu sibuk cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kieu teh. Lewat ketik wari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma idzin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah al haqqu, timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang. Ima urangna langsung, wa ima amalna, wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Renungkeun ku urang aing mun ditimbang beratan mana. Haju Kangjeng Nabi neuleuh tah henteu ka aing saat eta. Mun urang ditimbang bagus nikmat amat. Ketika urang ditimbang goreng haju Kangjeng Nabi neuleuh tetep ku Kangjeng Nabi diamankeun. Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi Hud, Daud, Ibrahim, tuluy Kangjeng Nabi Sulaiman, tuluy Kangjeng Nabi Yusuf, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, terakhir Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, 114 rasul turun-turun ke nu wajib dikanyahokeun ku urang 25 rasul. Wajib nyaho teh mah nu 25 masih hade. Sing hade teh mah wajib nyaho tah beusi nu encan nyaho kuari geus huisan kajembut-jembut. Can nyaho rasul eta kudu dikanyahokeun kuari meuli loba lah kitab-kitab buku-bukuna di jalan ge di bus kota ge aya. Meuli apal ke. Kiai cenah teu daek apal. Otak ulama diberena ku Allah sakieu mah teu daek apal. Hiji Nabi Adam, dua Nabi Idris, tilu Nabi Musa, opat Nabi Isa, genep Nabi Sulaiman. Jadi teu daek ngaruntuh ieu mah. Teu daek ngaruntuh. Kebalik deui hiji Nabi Adam, dua Nabi Isa, tilu Nabi Nuh, opat Nabi Idris, lima Nabi terus, tujuh Nabi Muhammad, delapan. Dilempengkeun ge dilempeng. Ih, lain kita tuh. Kieu hiji Nabi Adam dan Nabi Idris, Nabi Muhammad, coba coba coba. Geus dibenerkeun heuh nya, kayak ditalar rupanya kitu deh bae. Hiji Nabi Adam, dua Nabi Hud, lima Nabi Idris, genep Nabi, tujuh Nabi Muhammad, delapan Nabi Isa. Aing mah teu daekeun. Sakieu bae meureun aing mah otak ku Allah. Tak kumaha tah? Nyaho mah nyaho ngan teu daek ngaruntun. Cukup. Cukup geus sakitu ge. Ngaruntun itu bisa nya mah. 55 tuh 55 ya 5, 5 5 5 hiji jadi 20 25 gitu. Ke 5 deui. Coba. Geus kitu-kitu ge teu daek bae. Pokokna mah aing mah nyaho bae nu 25 ngan ngaruntun mah henteu. Saya kira-kira ditanya soleh. Tah mah Ki Soleh picung. Nabi ya masih apa? Oh, nyaho aing soleh nabi berarti. Lut nabi. Hud nabi. Sulaiman. Sulaiman mana ya? Ih. Nyaritakeun nabi si Sulaiman mana lain kula buka tetangga tukang lauk karena Sulaiman. Tapi teu kudu dikajahokeun kos kitu mah. Oh ya, Sulaiman. Terus Nabi Daud. Daud nabi. Asalnya hoba eta kos kitu tah. Nabi Isa nabi. Musa nabi. Firaun, wah musuh tah mah. Berarti nyaho berarti nyaho nya tah. Asal nyaho bae cukup bisa gitu. Cukup tah deres tah. Geus asal nyaho. Zulkifli. Zulkifli. Nyahonya. Nabi tak lain si Zulkifli. Ayo model apa tah ngaran Zulkifli. Ah, sebab Nabi tak lain. Atuh pokok sih eta. Iya bae bae can nyaho cek eta. Tanyakan ke ditu ka santri. Tanyakan. Tanyakan, Mang. Ayo. Ayo Zulkifli si Nabi tak lain. Aing teu kapalkeun nu kitu. Ngaji kakarak datang ka Jurumiyah aing mah. Wah, santri bego ieu mah budak. Teu apa sarua bae. Atuh dinazomkeun kapan hum adamun Idrisun Nuhun Hudun ma atuh dinazomkeun ayo urang ngaji mah. Jadi geus nyaho tah asal rangkaianana dinazomkeun nyaho bae. Nya. Jadi santri mah ngeunaheun sebab aya dina kitabna. Mun geus kabeuli kitabna. Mun encan atuh henteu pagon deui. Atau kabeuli ngan can diaji atuh hese. Atau geus diaji ngan poho atuh sarua bae. Nu jelas mah Allah nurun-nurunkeun rasul supaya umat ulah sasar. Kangjeng Nabi Musa saat Firaun jadi raja sadunia, turunkeun Kangjeng Nabi Musa supaya pangeran teh anu ngadamel langit bumi nu ngahirupan, nu mangamotan, ngarizkian Allah. Dakwah Kangjeng Nabi Musa bere kitab Taurat. Teu percaya Yahudi teh lah sabab bara gerintil lu percaya ka Kangjeng Nabi Musa alaihis. Nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa sabada kula bakal aya Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Percaya ka Kangjeng Nabi Isa. Ciri-ciri Kangjeng Nabi Isa dijelaskan dina kitab Taurat. Jol Kangjeng Nabi Isa hampir dibunuh Kangjeng Nabi Isa ku umat. Masya Allah kari. Injil kitabna di Injil dijelaskan engke bakal aya ngaran nabi terakhir ismuhu Muhammad. Ngaranna Kangjeng Nabi mah ciri-cirina ti mimiti pangambungna, cepilna, socana, biwirna, senan gitu waosna, kulitna kabeh gedeg pangadeg ka rambutna dan lain sebab bahasa-bahasana geus aya dina kitab Injil. Masyaallah yati mim ba'dismu Ahmad. Dijelaskan dina kitab Injil, wajib iman ka dia. Jol Kangjeng Nabi. Abu Jahal teh tukang maca Injil. Abu Sufyan teh tukang maca Injil, Abu Lahab teh tokoh Mekah tukang maca Injil. Aya dina kitab Injilna, nyana nyahoeun bahwa Muhammad teh asli teh aya dina Injilna. Kulantaran takabur nyana teh iman ka Kangjeng Nabi. Ja kuari ge kuari lamun urang ngadengekeun Barnabas tu asli. Berita ti Amerika kan sagereja asup Islam kabeh. Aya seorang pastor maca Barnabas asli. Begitu dibaca kunyana ja asli ya Muhammad manabi Rasul. Imanlah pastor. Nyana dakwah ke umat di gereja eta asup Islam sa gereja tangkap ke Amerika datang ke kuari can dikaluarkeun. Amun maca nu asli. Urang kuari ka Yogyakarta ka Yogyakarta. Jalan-jalan ke Universitas UGM. Didinya aya di perpustakaan Injil asli. dikunci rapih, teu meunang dibaca. Ketika urang hayang maca, sababaraha orang Kristian hayang maca, oh, birokrasina kudu ka dieu, ka dieu, ka dieu. Ayalah nu pernah dimenangkeun kitu ge dibeat, hati-hati, lembaran ini tidak boleh dibaca, ditutup ku nyana, dikancing trak, lewat, dibaca ku nyana Barnabas asli. Kulantaran panasaran nu dikancing teh dibuka ku nyana, ternyata uraian titah iman ka Kangjeng Nabi. Matak teu meunang kuari dibaca sembarangan. Di Maroko mahasiswa hayang sababaraha kali usul ka dosenna, ketika dibere Barnabas asli teu meunang, ieu mah ditutup, tah nu ieu mah lembaran asli, lantaran eta mah Injil asli. Ketika nyana panasaran dibuka, ternyata nitah iman ka Muhammad, iman nyana, dakwah nyana, hampir dibunuh. Mun maca Injil nu asli ayalah perintah iman ka Kangjeng Nabi, tapi tetap bae geus itu penyalahgunaan. Ja ai Injil nu kuari berkeliaran mah mah Injil tahrif, robah Perjanjian Lama, Perjanjian Baru dirobah kunyana, tina Perjanjian Lama ke Perjanjian Baru dirobah, dirobah, dirobah. Nu lain kitu sebenarna mah, tetap bae isi nama nuhankeun ka Allah, mangerankeun ka Allah, nganabikeun ka Kangjeng Nabi Isa, lain pangeran Kangjeng Nabi Isa. Nita iman ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gas Kangjeng Nabi Isa di akhir aya Kangjeng Nabi terakhir, Kangjeng Nabi urang, kitabna Al-Qur'anul Karim. Kangjeng Nabi nah tos teu aya, dilanjut ku para sahabat, sahabat tos teu aya, dilanjut ku para tabiin. Nu mantap hadis Kangjeng Nabi teh supaya rapi. Aya seorang manusia, Imam Bukhari ngaranna, nyana ngalalakon ti Afghanistan langsung ke Turki, ke Mekah, ke Madinah, ke Turki, ke Yaman, ngasal ngadenge aya sahabat anu boga hadis ku nyana disamperkeun. Di Mekah, di Madinah, langsung terus ke Yaman, langsung terus ke Baghdad, ke Jordania, terus bae ka muana, asal kadenge aya sahabat besi boga hadis, catat ku nyana. Teteh pohara amat meureunanan geus gerahkeun tanagana, hartana, kekuatanna, pikiranana. Zaman zaman harita kan lain zaman kendaraan babari, hese melalui kendaraan onta, kuda paling ge kitu kene. Ti negara ka negara melalui laut, kapal lagi tongkang masalah. Tapi keuletan Imam Bukhari terangkumlah sekian ribu hadis, surtil ku nyana rawi hadis kieu kieu kieu. Di samping nyana nyaritakeun hadis, neangan hadis, jelema nu nyaritakeun hadis na ku nyana ditanya saha ngaran, waktu ieu kumaha narima hadis teh, keur kumaha jeung kumaha kumaha, loba nu akur hadis eta katarima ku ieu, katarima ku ieu, katarima ke saat mana, saat mana, saat mana nyaritakeunana. Imam Bukhari luar biasa. Jang naon eta maksudna? Supaya jelas cek Imam Bukhari, ieu ucapan Kangjeng Nabi nu sahih, ieu ucapan Kangjeng Nabi anu dhaif, ieu ucapan Kangjeng. Mantak aya bae mustalah hadis, aya hadis mu'an'an, aya hadis mudhal, aya hadis sahih, aya hadis dhaif, aya hadis kitu naon kitu berbagai-bagai ieu mustalah hadis, supaya besi lain ucapan Kangjeng Nabi disangka ucapan Kangjeng Nabi, besi ucapan Kangjeng Nabi di lain-lain. Geus jelas ya Bukhari ya, ya Muslim, cek Imam Muslim ulah keluar ti dia. Nah, urang kuari geus ngeunaheun jasa. Buh, Imam Bukhari mah puar sakitu hebat ta Imam Bukhari. Balik nyana ka Afghanistan, diseret ku umatna, diseret lantaran nyana teh mung nyaritakeun Quran hadis, tetap Quran godi mempertahankan eta doang. Di samping mempertahankan eta, mempertahankan sababara hukum nu dirobah ku raja saat eta, nyada teu nuturkeun pemerintah, diseret dina kuda Imam Bukhari. Coba beuh, Masya Allah, batu ieu naon sirahna teh ngadu jeung batu, dag dig dug, dag dig dug, dag dig dug, dag dig dug. Beres diseret, maksudna nabi dibunuh, terus leuleus Imam Bukhari. Tapi tetap Imam Bukhari di bulan ieu masih ngajar keneh bae, ngajar hadis teu lila maot. Iyalah Imam Bukhari dimakamkeun di Afghanistan. Nu mantak datang ka kuari urang Afgan kekuatan jihadna luar biasa. Geus nya mah kajian kumaha ge boga naon? Boga Imam Bukhari. Iyalah panutan kami. Paeh diseret jihad fisabilillah. Kami hayang bareng jeung Imam Bukhari. Dunia ieu eueuh nanaonan. Nu penting di akhirat ngahiji jeung bendera Imam Bukhari. Di negara kami aya Cek Imam Bukhari, kami dek nuturkeun eta. Karebat jasa di Baghdad kitu keneh, di Mekah kitu keneh, nu asli-asli mah naluturkeun eta. Ketika sahabat dibere sugih teh kapan Abdurrahman bin Auf ceurik nyana nu kuburanana di Yordan. Ceurik teh kunaon? Ieu harta nu sakieu lobana. Aya bahasa Kangjeng Nabi sadirham ti Abu Bakar leuwih amis tibatan 100 dinar uang emas tibatan Abdurrahman Wahid. Abdurrahman Al-Wahid, Abdurrahman bin Auf. Ceurik Abdurrahman bin Auf. Tidinya lah nyana terus hartana dipake sabilillah sabilillah, dipuji deui ku Kangjeng Nabi. Sugih ge ai pake sabilillah mah bakal akur jeung jelema-jelema anu teu boga, sebab nu bakal sabiqunal awwalu ti heula ka sorga jelema fuqara miskin. Nah, aju ente boga perasaan aing ti heula jan bogo ente mah tuh. Akhir ente mah nyaho teuing jangan rasula pan. Idieulah. Begitu dibere harta di embung cek Abdurrahman wae, padahal sugih cek Abdurrahman bin Auf embung kunaon besi ke di akhirat tengah hiji jeung Abu Bakar Siddiq. Beki di akhirat besi tengah hiji jeung Sayyidina Umar. Ku gara-gara harta aing tengah hiji embung cek nya teh, padahal sugih. Dipersilahkan jang sabilillah sabilillah. Masya Allah batur mah pikiran anak ke akhirat, besi di akhirat tengah hiji jeung Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Aing sazaman jeung nyana haju aing tinggalin isin amat. Eta boga pikiran kos kitu eta batur mah. Nah, sazaman sazaman. Terus urang kuari teu boga panutan. Ayalah wali sanga jol ke Indonesia. Masya Allah. Ieu lah panutan urang mantak diulah-ulah ge zarah-zarah bae. Ku Amin Rais diharam-haramkeun ge los jang Amin bae haram mah. Kami mah zarah bae. Komo pemimpin zarah mah di sampingnya zarah boga keuntungan pan lumayan. Bisa ngabangun dapur aing ku sebab zarah. Geus sabodo kumaha nyana bae geus. Nu jelas ba atuh kos kitulah panutan urang Banten unggal kabupaten unggal provinsi aya. Banten boga Maulana Hasanuddin, Cirebon boga Syekh Syarif Hidayatullah, Jawa Tengah loba geus di Jawa Tengah mah. Jawa Timur boga Sunan Ampel nu pertama Sunan. Wah, luar biasa. Aya eta lah urang di zarah. Salah zarah kuari. Pak, kemana zarah? Kemana ke zarah? Banten. Naon tuh maksudna? Ada usaha maju. Dah salah ya. Ieu kudu dipoteskeun ieu jelema nu kos kitu. Kunaon hubungan usaha jeung zarah? Ulah kos kitu. Jarah-jarah bae deuk naon di akhirat abeh ngahiji jeung Maulana Hasanuddin, kaduana mah usaha. Kadi jadi sia mah. Atuh nu di dituna nu salah deui. Nu sok ngajarah-ngajarahkeunana bloon. Ayo coba besi jarah saha nu boga maksud ka dieu daftar. Sabaraha daftarna? Ya 500.000 lah sakieu teh. Wah eta tah nu salahna kos. Ulah kitu bejakeun ieu pejuang dakwah Islam di Indonesia jang di Banten ieu tanpa pamrih nya nama. Bila perlu caritakeun masa hirup manehna tak kudu nama kos kitu. Ulah boga maksudna naon, nu penting engke di akhirat sabendera jeung nyana. Kan ngeunaheun. Geus eueuh zaman para aulia Allah, kabelah dieuna zaman para ulama-ulama ulama kuari, zaman para kiai-kiai Golkar. PDI kadinya terus PKB terus zaman kiai nu kos kararitu. Nah, urang mah teu kabagian masa Kangjeng, teu kabagian masa sahabat, teu kabagian masa tabiin, kabagianana urang masa SBY. Wah, diganti wallahu alam Jokowi atawa Prabowo engke sakedeung deui. Jelas zaman eta bae urang mah. Bisa bodoh zaman mana-mana ge. Ieu mah kuari nek dijelaskeun urusan masalah pertanyaan jaga di akhirat. Waduh waduh waduh. Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Wallahu a'lamu bimuradi. Engke urang tekan kiamat, sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup jelema teh kakaler ka kidul kawetan kakolon lulumpatan nu keur nyusu anakna dibalangkeun budak leutik keneh kakarak leumpang ge geus huisan kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah leumpang di nu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perang nya mah engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat. Di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hok peluru aing ka sia. Budak beladik, budak beladik goplak noh kan, bener kan. Paeh sia mah geus. Aki-aki atuh. Teu kudu di angsongan senjata aki-aki mah. Angsongan sieni urang Lampung. Ayo sia kena naik, paeh di luhur beuteung. Nah, ieu ke kiamat beres paraeh ganti bumi rata gunung, Masya Allah. Mentak kurang lamun caritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab gunung nu ku urang kaciri teger watarol jibala ente neule gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa horenganan gunung teh lempang tamur marros percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang tiup ku balikat isapet ha lelempangan ka ka aju Wataral jibala qamidah disangka gunung teh teger kuat horenganan tamur marros sahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ah komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya ada jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah, pohara jasa. Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran masalah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Tek. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasu ngeguh jelema. Nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man 'alayya fan. Wabeh aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nangtangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja poe ieu? Ai, raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang ngaku sia jadi raja. Hah? Hayo hudang, Jokowi hudang, Prabowo hudang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi henteu, itu bae turun geus. Coba Soekarno, udah, ayo diudangkeun. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cek Gus Dur, ya saya emang gak ada tanggung jawab bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 harirup, harirup. Giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi bakal dieun asup. Ngan ku gede genena cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu deuk dicaritakeun. Ngarantung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah di hareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Kangjeng Nabi di hareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya allazina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balagahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya wala nasalanal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin, utusan-utusan, ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabeh ditanya. Bari pertanyaan teh sabenerna mau wala naqusana alaihim biilmin, yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul, kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho, wa ma kunna ghaibin jeung kaula teu gaib. Oh, teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Dek ka Surabaya teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh dek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teu nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu, hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin atuh babari modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho teu. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya nama. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak 4, kula 4, mun cak bapak 5, kula 5, ku bacak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dek dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Yo, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia di dinya dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge ieu geus mere duit sabaraha kali, nah sudah deuk dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere. Aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah dia mere duit ka sia. Teu meunang tuh hitung bah. Teu meunang. Jalain kos kitu teh mah. Maksudnya nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ya abah mah boga duit, aju minta duit sabaraha sia mintana. Mio sabaraha tah mio. Oh sia heuh diberi mio tapi pake ku sia nya nu bener tah tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek meuli cash teh di akhir zaman mah kredit be model Yahudi teh geus kos itu bae. Nah, belikeun menang meureunanan setengah bulan bah. Ang melikeun motor di motor raon, motor Mio anu itu ke mana? Aya mah aya bah, ngan ieu kebutuhan aya deui bah, bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je budak motor kamarana nya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakeun ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabaraha kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabaraha kali? Pak RT mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah, ja Allah nyahoeun. Ja Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atau Allah mah maha uninga. Kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, eh sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup, kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti Allah, padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti, padahal Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Juned maju. Angga. Zaman saha sia hirup? Beye. Aing mah lain nanya rajana lain, kiai sia nu nyampeikeun amanah para rasul, nu nyampeikeun, nu tabligh, nyampeikeun amanah rasul saha zaman sia? Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kitur Mudi naiknya ke kabupaten, ju naik di nyana ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan, ai henteu henteu. Mana? Mui mana? Mui. Panggil Mui. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran bae sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun aku mah muludan. Bere duit. Eta lah lamun beri bere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli nu nyampekeun nu asli saha yo. Ayo geura dibejakeun diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah. Sia zaman ieu pernah nyampekeun nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dan sebagainya. Bener? Bener. Coba tanya kiaina. Kiaina ditanya deh. Sia pernah pernah nyampekeun? Bener. Nyampekeun lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae. Umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina nya atawa henteu, aya apa henteu. Ditanya, "Hai umat, pernah henteu Muhammad nyampaikan amanah ka anjeun, tabligh risalah?" Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu, kan bela dirinya. Cak Nasrani, teu pernah kami mah, teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani, Yahudi kabeh, wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong. Engke mah kuari nyana barureuteuh beuteungna, engke mah nyana di ditu pias, teu pernah nyampekeun. Nu mata kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad, oh berita nyampekeun. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya ah geus teu make hayah kampung Melayu mah. Encek RRC bener. Nu kampung Melayu mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugi na kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek milu nyana digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu wala nas'alanna alladzina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atau henteuna ka para rasul jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana macem-macem ke rame. Wala nas'alannal mursalin, para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu. Masya Allah, padahal mah Allah teh nyahun, falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh, di memeleh, dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiai na harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun. Ore cok jelema teh, falanakussanna alaihim bi'ilmin, cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana, cak Gusti Allah nu teu ngajeding teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong-tong ge datang ka songhek. Siana nu teu daek, falanakussanna alaihim. Allah nyaritakeun ngeunaheun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya, walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai. Ketika urang dikahareupeun kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu, henteu kunaon sia dititapan emang henteu nyampekeun, oh nu ngondang kunaon sia nu mata kayang diondang ieu cak nu ditangkal amun naon tah, naon tah teu nyaho nya nambongan di ditu tah ngadeukeutan tukang sate ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh umat, ditanya para rasul, ditanya Gusti Allah, umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame. Nah, wa ma kunna ghaibin, sabenerna mah atuh aing teu gaib, eueuh teu kanyaho teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu, nyaho tentang nyampekeun para rasul, nyaho pisan atuh uning pisan jeung umat-umat anu sepi tidak pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Oh nu gaib jeung Gusti Allah. Gusti Allah Maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya aya teu berita tabligur risalah, aya melalui saha? Kiai anu. Sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke Gusti-Gusti Maha uninga, abdi peuting-peuting ge hudang haju kieu haju hees deui. Eta anu ku aing ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah, aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Lempang ngaji nyaho, aing ngadengekeun nyaho, haju ngamalkeun nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijab padahal mah aing geus nyaho, fala naqussu alaihim fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Oh, nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya, sia. Zaman sia. Abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti Maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik, Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik. Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat? Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna, kesempatan salat mah salat. Tah, bareng sapabrik sia. Pan sia mah salat sia henteu? Nyangakeun Gusti. Dek kuas. Wa ma kunna ghaibin, nu gaib. Dek ngomong naon sia, aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik balajeng sia, malah sakontrakan sangarendeng, sia mah ja salat sia nu henteu. Nah, nu mantak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah, haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae. Babaturan sia datangkeun. Ja susah sarua, pas salat. Sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Ayo sia, wa ma kunna ghaibin. Waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku ban sojen. Tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan. Wah, henteu aing ge dicarekan. Aduh, dek lumpat ka mana ieu aing? Dek lumpat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah nyaho. Oh, lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah, kunaon sia, kunaon sia, kunaon sia? Persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta. Lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim. Wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah, timbangan lil amali dipasang. Li sohaifiha atawa jang nimbang amal. Bimizanin lahu lisanun, timbanganana aya jaruman. Wa kafatani, aya dua cangkok, dua mangkok, dua cecepe. Kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun, ayat tilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di itu, nu ditimbang adalah sohaib, buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna, amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amala, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak, nu bener, yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat, jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, Jelema eta lah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia, bongan teu daek beramal, bitaswiriha ilan nar, ku sebab dijongklokeun ka neraka, bima kanu biayatina yazlimun, ku sebab maranehanana ngazolimkeun, teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil, jauh masa urang ka Kangjeng Nabi, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh jeung Kangjeng Nabi, tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi, di para rasul teh opat. Urang di antarana kabeleteran kuari. Tah, di dieu lah bakal ditambah, ditimbang saurang-saurang. Malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang. Geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi, geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi. Ketika ditimbang kurang bera rasa aing lamun ditimbang berat mana ieu? Ti mata bae, mata ieu lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV, kurang bae timbang kuari ieu. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan? Hayo coba hayo. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama? Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayo geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun? Hayo sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu? Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge bidi mah melotot pegahan kos kobo dewek ieu. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teu naon. Naon ngalang layung kitu? Henteu atuh dirinya dirinya bae lah. Eta melotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Hembeu. Ya haji teu percaya aing. Karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia sia ini bener ku sia digitu-gitu. Dikeral tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ge cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, ya tuh lagi hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureun hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah kakarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ye aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul, nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun, abdi mah narohkeun harta ge ku pait-pait teh. Di zaman para wali songo, eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus, Masya Allah, jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bae teu nyaho ngaran. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakaol bapan potong ieu na ge. Nuku urang di zarahan eta saja di Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Geus sababaraha kali mah haji, jamaah haji mah atuh jajan mah aya, atuh ieu keramik ieu, keramik. Nu sejen heula, ke kurang karak aing. Kurang karak aing, hayu heula nu sejen. Heulanan besi teu bagian beramal nu sejen, eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulanan nu sejen bae geus beres gaji, ieu mah geus beres keramik. Alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji, ieu keramikna kumaha ya? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji, duit loba di bank, anak geus di ngaranan. Ari Pak Haji na aing mah teu boga duit. Sial tak Ki Haji. Tolol, emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah, hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, Mang anu sekian meter, Mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual ke buat tetangga habek beres. Oh bener lagi Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, gas. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah dek ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Ieu mah henteu Pak. Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabi na di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun, umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeun pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang teh nu kadeul ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat koh ngaranna tek gegera dikerjakeun tek. Naon sakit bener ulah bomong. Berat antah tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cap Jibril ulah lomong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leketek ka dieu. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsanaka wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendenan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula mas sanak. Wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok maca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah geus disalamat-salamatkeun. Mantak kuari ulah-ulah cicingin. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. Tungtungna lain maca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teu nyaho nyana. Barang hudang aya tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup, komo nu geus kolot mah, ye ingat wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah dieuna mah cepet ya, cepet limbangna, cepet cepet. Jadi Kanjeng Nabi kan latu kulantaran sorangan nimbang cepet, lain ka dieu, lain ka dieu, aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kanjeng Nabi keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad Muhammad bae cek nyana, aing teu kabagian lieu. Ah, tapi tetap Kanjeng Nabi kadeuleu ku Kanjeng Nabi, pas golepak ka neraka cekel ku Kanjeng Nabi, minta tolong ka malaikat Jibril. Jibril, salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi itu lagi main simplong melulu ya. Aya solawatan cek Kanjeng Nabi. Sabaraha sih sok maca solawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu, ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kanjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiyai. Nu macana mah santri kan jeung kiai. Eh sia, gula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nyana. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa arah eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok rewel. Jibril, salametkeun. Masya Allah, Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal waznu yauma idzinil haq. Sibuk biasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kaleupasan. Teu kadeuleu, teu karawel, laju laju teu kalekep ka bapana tuh. Aduh, pan geus kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun kan Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep, bangona mah aya. Pan kita tadi aing sakieu sibukna cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, Tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kieu teh. Lu batak ketik wari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma idzin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah, al haqqu timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang, ima urangna langsung wa ima amalna wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Renungkeun ku urang aing mun ditimbang beratan mana. Haju Kangjeng Nabi neuleuh tah henteu ka aing saat eta. Mun urang ditimbang bagus, nikmat amat. Ketika urang ditimbang goreng, haju Kangjeng Nabi neuleuh, tetep ku Kangjeng Nabi diamankeun. Ih, nu rempan mah timbangan urang jore, Kangjeng Nabi na teu neuleuh ka urang. Apa ti kalekep eta? Tah ieu teh nu dikhawatirkeun beusi ti kalekep doang. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan engke katingali ku Kangjeng Nabi urang, disafaatan ku Kangjeng Nabi urang, sehingga urang kabehan salamet di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad makanna wallahu a'lam. Ngajina hiji dua urang besi aya nu endek ka lapangan baris aya keneh waktu. Persilakeun besi dek ka lapangan los make teu kudu make naon gitu ngaranna setelan anu akur, teu kudu kuari bae mentes ngaji ka lapangan make samping kabehan baris teu kudu akur kanan kiri hese eta mah tuh kudu dilatih. Sedangkan nu ngaji di dieu pan tilok latihan geus kuari mah ka lapangan bae ka ditu meuli baso. Urang mulaiannya ngaji sing tegep sing rapih, maksudna supaya kasafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.